baru ke pemain. Amin ampunnya para lun. Aku melihat kau wujud Gusti Nu Maha Agung. Warna kapar luhur sabudar awu. Kayu Ibu Agung, Karama Agung, Kayu Ibu Anu Temuguran Karama Anu Penggaran, Kehesna Kayu Ibu Rama Cukang Lantaran Kurang Gumelar di Pauran Agus. Yang ngagelin sasaji sapuratina, sari nampi rasa pengasih di bumi. Bumi Agung, Bumi Alit, ilokaning pusaka diri kami kaman Musa, Musa Rasa, Musa Sari, titis waris Musa Jalan. Ganatlah kina warga diri, mulung jadi sumsum, jadi balung, jadi pengawal pengawasan, membakar rumah aku, mewujudkan rumah suci, sangkan nyaring alam rasana, sangkan budang alam pikirna, salawas nang agem kaeli, salawas nang agem kaeli. Ooh.
di Malenda. Sini hede di banyak sangat. Pada-pada sebab isukan tejaho bakal tingsah bakal sini tumbak. Tinggal ere sampai mek belai. Iya, ameng kula wajah. Iya, dada kula daging. Tapi teh mana lu dihela topros? Boh dada lu dihela topros. Boh tameng lu dihela topros. Topros bikin belak kena gang. Kita bawa terus ke sarengeng. Kebatuan orang. Kalau bana ke sini dan gampang perangan. Pula ngamuka-muka bisa tere-tere diri di gampang perangan. Sangkan hati. Entah ketun. Beja.
Sumpi bisa kena. Sumpi? Rahayu! Anjeuna geus mulang deui.
tapi pulanglah keterojokan ke Karatu dan ukur intun tetesan. Sampai di sini lagi. Masih nama Prabu Anung Mahatulanan Prabu Sepuh Amken Ageman Anya. Kumaha sang Prabu barang nampi eta tetesan? Anjeuna minal wae. Lami teu sasaura. Anu dipikahayang ku putra kami teu bisa disalahkeun. Tapi geus kami mah geus kumaha goh. Sabab keur kami mah sarua-sarua bae. Kitu sok sang Prabu. Kumaha kaputusan aki? Putusanana mah kapan-kapan akan nikah. Dari tahanan bubangna pasukan Kian Santang. Kian Santang, sakit juga jati kami. Moga ditampak buat lelaki. Amin, amin. Kiki. Sang Hyang Santang. Sang Hyang Santang Arya Cakrabuana. Geus mulang ka pajajaran.
abdi sadaya baris nyarengan iraha bae di mana bae. Sadaya dewan Allah Ta'ala
ketika perang ulah mempar tina jalan Allah. Harani ke perang kerenang tuken kalimah anjena lain kerjeng kebinasaan.
Andika geus poho kana janji pasini jeung kami. Nah, Arandika babalik teuing ka Beng Batu Umuman Batur ketika poho kana tujuan asal. Ye. Dengekeun. Arandika perah lain kana agama Allah. Tapi ke urang. Ke urang. Arandika gori umpu ke Arandika. Keur pamajikan Arandika jeung keur anak-anak Arandika. Urang taran kitu. Arandika ulah poho kana pasini urang teh. Tapi kuring sieun ku Allah teh. Kuring sieun. Sieun ku Allah. Nampi mah sieun. Ha! Geus sieun. Nungadagingan, nu jadi gusan pamela.
Sari Baris tetap ayah. Sepanjang ayah nak bernama Sari, anu Baris jadi hampir minunan, ruhak-ruhak, pajajar. Nggak sekedip-kedip. Prajurit pajajar. Ayo, urang babak musuh di muara Cipinang Gading. Itu pancen dikang.
di harga mana, Kian? Kau lama pula di tidak kuat. Jika ada kau beraina berang, jika ada kau budana musuh, sang kancong John ang nikah, jika jangkacang ke susu. Rakan, meninggi nikah di luar, sama musuh, lain layanan seorang. Benar bisa, Nyi Putri. Borora aku serangan. Kuti luar ke mua kalayanan. Tapi memeh kula ni gak kenil kalang. Musuh dek diawut-awut. Supaya Nyi Putri. Dengan bagus. Dekacang-kacang ke susu. Aku. Muntih sama dek daguan kula. Daguan di mana baik. Rakean. Kumaha lamun anika kasambut. Lamun kaula kasambut Nyi Putri. Awak kula ngabak batang. Akanin ajak di sampalan, pacokeun gagak ngaliwat. Anjeun mah ulah panjang dipicah tur Nyi Putri. Garaji bae angkat. Kege kula nyusul. Ale. Ale lamun kitu. Andika ku kaula. Tidak kau di pasir belah itu. Ayo ni. Kakak bagus. Tinggal itu ketebek kaler. Urut dayoh pajajaran ayeuna tambah ruhay katebak angin. Hari itu di kaler. Di kulon. Para bahan urut lembut. Urut lembut Cipakuan. Cipinang di lembur kaman, Kajur Malang, Kabandungan, jeung lembah di tu lembur pasir Ganom, kabeh katang, kabeh geus lembur. Kabeh ngan kari urut. Anggur kalah cari isti. Hai kami yang. Bagian. Urang teh nang geus teboga dayeuh rakyat. Geus teboga dayeuh. Kari ruha. Tapi bibit betina masih mengadep. Terengrot, terengrot. Iya. Iya jalan buta ika kula. Ceron ika Nyi Putri Purnama Sari. Dina dada den bagus setra. Jeng sumbangat naam para prajurit nungetohkan pati. Thank you.
geus ulah perang deung. Kaula mah nya ah ku bagusna. Nya ah ku gagahna. Nya ah ku ngora. Meungeus ulah. Alika ulah perang deung. Telana haon. Ratu Andika geus mukus. Nagara geus pedah. Rakyat, iramiki, mungkin si kaduhu, nabela anau dari dari setaya bela anu, ah monyah monyah mulu, enakan ratu, ratu Andika gesmukus, bela negara, negara dari sepeda, enakan harta. Harta tegas musnah. Ngabela anaon atuh. Meninggi ngabelaan awak sorangan. Rakyat. Naon Andika jempe wae. Nah poho deui ka kaula. Kaula alkuana. Kaula teu wau ka akuana. Irang teu wau. Apan kaula bare teu diusir ti pajajaran. Jayaan teh ya. Andika jayaan teh ya. Hei, ingat nampangna Andika diusir ti pajajaran. Bisi Andika geus poho deui. Rengekeun ku Andika. Nampang na Andika di tanganan ku Sang Prabu caka diusir ti pajajaran. Bareto, di kerajaan pajajaran aya hiji jalma nu pohara dipercaya na ku Raja kaula. Ku Raja, manehna dijieun purah dari Masema nu daratang ti nagara deungeun. Tuluy manehna dijieun anteran jangan terkeun curah ka tanah-tanah Sabrang. Tapi lila-lila manehna sulaya karena kepercayaan raja. Nyieun hata raja, jadi raja kayana pribadi. Tuluy ngicuk-icuk saya mah, pikeun ngalawan ka pangiwa. Jelema, ngicuk-icuk saya mah, pikeun kepentingan dirina. Kitu oge anu goroh karena harta negara. Kusang raja kauningan. Andika nyaho, saha ngaran eta jelema. Tapi Raja Pajajaran, Raja Adil. Manehna ngansa ukur ditampili. Sarta diusir. Dikeluarkeun di tanah Pajajaran. Andika nyaho. Saha ngaran eta jalma? Ngaran. Jaya Antea. Jaya Antea. Najan Andika geus kurayuk ka salengan. Tapi kaula teu kene karena sora Andika. Baheula Andika indit si diusir sabab sulaya. Ayeuna Andika datang, ngadon ngajak perang. Kaula datang. Lain ngeudeuk nangutang perang. Tapi ngajak Andika. Hayu urang hirup di jaman anu aya. Di jaman normal rakyat. Andika ulah tukuh ngaperu. Hayu. Hai urang asup kana agama kaula. Kaula geus boga agama sorangan. Rakyat. Kaula dik nyarita anu sabener. Rengekeun rakyat. Urang teh kudu nyaho di waya. Kudu nyaho di datangna bintang kidal. Sangkan urang cukur pake. Ayeuna Raja yang angker ayah di pihak yang santan. Matak naon namun urang biluk mihapekin maneh. Matak naon. Sabab najan urang lembur tukung urang mungkin ayah guna. Lain gitu. Mending ayah nama milu ngangker ngajajate. Sarta piraku urang bisa naik keuntungan ke urang sorangan. Ke urang sorangan rakyat. Tah oke. Okay. Di mana urang geus kuat, padahal urang mali.
kebebasan. Kenapa aku kasuka urut tanding dengan Andika? Tapi kau harus salah apa yang aku lakukan Andika. Sekali Andika sulaya ke raja, tetap baik sulaya. Mun bahwa Andika sulaya ke raja pajajaran. Ayo nak Andika sulaya ke Kian Santang. Raja ngeran Andika geus dilangi. Bahwa jaya antea. Ayo nak afwana. Tapi kau sih nama gitu-gitu kene. Tetap baik aku ndalan karena kehawakan. Sekali Andika sulaya ke raja, kau lah terpercaya ke Andika. Kau harah hina ada. Hina! Hina jaya antea! Beres! Untung abans raja. Di sini tiga suka ulah. Empat! Kau lah tebimin. Kau lah rakyat kalang Sunda tersian kupai. Tapi kau lah sangat keharapan jelema cara Andika. Iya kucang. Wah diantelkan. Ikan dikotoran ke jelema hina cara Andika. Raja! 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 Alam jadah si Raja! Si penuh pada jalan! Kebenan ditipu air! Thank you.
loba gawe, loba jumia, lempang ambang leung caneng, lempang tenyoka mendi. Indit di pamperangan jadi buruan. Lir mau di buruan. Tunyaho kemana nya kesan nanti. Kakang. Kakang Bagus. Kumahamut urang mulang kakak ler deui. Urang turun ka urut dayeuh. Ngabokoh musuh itu kana. Merentang tu musuh nyangka pajajaran geus buyar. Jeung tangtu musuh nyangka moal aya nu bisa ngalawanan deui. Hayu kan. Mang pemusuh lolobana nyausulmu dan ama. Urang turun deui ka urut dayeuh. Bener, bener pisannya. Di batang kirma, menimbai tadi pecah di pangperangan. Mendingan, urang yang batu. Ngerah pajajaran lupa di balak. Lain kan sihir. Tapi nama tu cerita. Munduan laun dia suka ke jero karapia. Nusina muding sarewu. Bila aku berang yang penting, lu bisa ngegirirkan banyak jalan, bisa lepas, tidak apas. Nyai. Thank you.
susulah nama Prabu. Engkang rek cicing di, engkang rek tapa. Mual, mual ini. Kulakin tapa di dia. Tibatan kula.
Raja Kujang ditembuskan kukula ke dadak kula. Oh, Gunatari, terus dimungsu pajajaran surya. Ya, dirasan, udah kesengesan. Thank you.
semua. Hei, sakabeh mawanda. Dayu karanika. Hai. Thank you.
Dewan ke Sang Prabu. Parentah parantos dijalankan. Ki Gori ditewak lantaran rek kabur. Siapa harap terjadi? Semangga. Sejaya Antea sudah nyari kita.
musuh. Gerak udaran sorban Andika gerkekesek suku kami. Andika, gerak mantau kan itu. Gerak nyembah panon poe. Cara laki nini Andika. Bungus! Bungus! Oh, bisa ngaruk-ngaruk Andika. Ka anjeun. Pamugi
benon anjen ulah ditibankeun ka api. Oh, ini terjadi
Macan Nusa Jawa. Sieun? Sieun kunaon ari anjeun? Oh, sieun. Jagoban kami ditibankeun ka Jaya Ante-Ate. Alatan ku berbawa nafsu. Benas Jaya Ante sorangan ngahina kami. Bila ditigaskeun karena Allah Ta'ala. Oh, sieun. Menang bebendang ti Allah Ta'ala. Aduh, aduh. Nah, ayatku mulia-mulia teuing. Piburukan tisa eta teh Sang Prabu anu. Rasulullah, Nabi Muhammad, Nabi nu nyedak agama Islam. Duh, Sang Prabu anu. Urukan abdi sadaya. Supados abdi kalebet kana golongan eta agam. Mudah-mudahan pinarengan martabat kamulyaan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah Ta'ala geus nyaangan hate-hate aran dika ni jalma-jalma nu baraja. Para prajurit kami, ayo dah arang nikah ngasih pembantu lo untuk tanya. Berapa ya?